Ngebersihan. Poe dulu biar asap. Woi Jack, pengen ngapain lo? Dekat dulu ku dia aing raon. Ih, dia diuk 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 dia. Aing bagus. Mahal dia sama lina ge. Jauh kucingan ge. Tuh, warnana ge udah aing coklat abu-abu, ta monyet dong dia. Kamu mah. Poe dulu lah. Ih, kamu mah maknya cupang di poe doang ranginang atah aja. Iyalah, cupang aku kan di cewek. Jadi karunya lah, cupang aing ge butuh kehangatan, bos. Kayak manusia aja. Iyalah. Laju bae mau cupang lah. Ora, cupang aing mah. Najan mau tilu Bandung ngalayan, cupang juara itu mah, bos. Ih, tuh udah lagu dia. Nih, selo. Ih, mantep. Aing minta sih. Minta. Minta naon? Iya. Ih, dia mau hari gini euweuh nu gratis, bos. Tuker be jeung anak kotok. Hah? Tuker be jeung anak kotok. Ih, najan anak sapi yang mau dituker bae. Iya. Pelit amat. Ih, cupang mahal, wow. Tuker be sih jeung anak kotok. Anak kotok kan warna-warnanya pada Bangkok. Warna-warni. Ih, dia mah. Warna-warni loba di mah ge. Ih, tuh cupang aing ge warna-warni tuh komo ieu mah. Lain warna-warni di warna-warnu tuh. Tapi aya. Bangkok mah hese kudu nyokot lah di Cina. Di Cina. Oh, divaksin sama ke Cina. Oh alah aing mah. Aing mah bijaan we di vaksin. Aing mah pan dipaketkeun. Ulah loba congor lah. Ayo, ayo urang kali tulan tuh ngobrol di itu tuh. Ih, dia mah. Tapi yang bawa kan. Oh ya, atuh bantuan ge cekelan. Yo, di dieu ya. Yo, di dieu yo. Pengaing aja moe tah. Kapoe di cupang ge butuh kehangatan, bos. Dia ngarokok naon ih, santai gila teh. Iyalah. Yo, ngarokok mah Surya 16, mata poe ge eleh. Tah, jadi lamun cupang yang dilombakeun dah, bos. Eta si bibir hareupna eta kudu warna selo. Tuh, warna pink. Ieuna tuh warna marantep deh pokokna mah tuh. Woi Jack, terbangna ge. Jack, jangan ada gitu, aing ngomong wah di doang. Minta pelet awe sih. Minta pelet awewe. Iya, aing pelet cupang. Aing ngaloso wae. Geus sabaraha bulan yo make sabun bae di imah beak dia bae menipis. Sabunnya sabunan. Sabun Black Boy. Alus pokoknya mah. Dia lamun aya awe mau bebari zaman bebari mah. Make naon? Atuh dia mah. Rokokna mana ge? Ih, minta pelet rokok-rokok acan. Yo, yo bae yo rokokna. Boga aing rokok eta mah. Platna ge koneng. Gampang bagus yo. Babari ninggal lamun plat koneng mah. Tuh, 99. Iya. Doang salep teh ya. Salep salapan-salapan. Aing gantian coba sini tuh. Wuh, ngarokok tuh buka gas. Anjing loba angin. Pangain gaya ngarokok dia tuh. Pelet awe mah babari zaman babari mah. Dia yang ngudag-udag apa nu hayang LDR jauh. Oh iya bae. Ngudag-udag bae lah. Atau LDR mah. Atuh aing pan. Jauh ke ka imahna. Aing bere nyaho syaratna. Hiji kudu ganteng, aing sakieu mah. Dua rambutna kudu warna-warni. Atuh ieu geus tuh hidung koneng. Katilu cirina kudu rebing. Eta mah babi meureun. Dia mah boloso. Ih, kuari mah kieu bae ya. Dia lamun nemu tai kotok, heeh. Tah. Eta siap-siap kudu cokot. Perlu mah kudu poe dikarbit ku dia perlu mah. Terus geus asak. Nah, geus asak ku dia set lem katimu awewe nu geulis set pantegeun ku dia. Atuh atuh ngudag-udag eta mah. Hewa eta ampuh eta cek korot baheula ge. Atuh hewa eta mah ngudag-udag bogo. Geus geura nu bener mana ye peletna yo. Tadi pan geus teh kotok. Ih, dia mah. Ih. Pan cina aing ngudag-udag. Atuh nu ngudag-udag atuh eta mah hewa ka aing. Bari mah kieu bae. Dia lamun boga tangkal tundun. Heeh. Tah, cokot nu hideung-hideungna. Terus Dahar ku dia. Tah, terus didahar, sut sut sut, insya Allah mencret. Aduh, kumaha dia atau mah jatuhna. Atuh dia mah nanya pelet awewe kuari mah loba di YouTube. Ih, atuh di YouTube mah kena elan aing. Woi, jamplang, tah balik. Wah, aing tah balik. Ayo sih itu. Tuh mah. Woi, goblok. Woi, cupang aing, woi. Woi, tolol dia. Aku kan gak punya pelet laut. Woi, goblok.